sabda uni sinengi sabda uni sawur nirat tandana pandang pangsiun sabda wala bakit deneng asyik ya den asyik wong asyik aja ketara pasewakana busana maneka warna Sri noning pasewakana busana maneka warna makutan mirakuluk sinungsung tiga yang merah cahaya nira murumu biarkan dikunang-kunangan Shalendra Taton dangu-dangunipun sang nata Ratu Triloka kepino nyaur kedal dateng nisan mekaten nganika Kakang Resin Rada Aulada Nun kula honyok sumanga Kakang Resin Rada ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bengahan kana pembagi jeung rai ulun anu katampi sumanga Akang Resin Rada ngakaturkeun samakong amarcana maya semah Akang aya dina dampa sampean panusa kaping kalih teh eta tina naon nepi kalpatan ageng sareng alit para lumaung kasuhun kapuntenan katerdang wening galih nu dipabu sumanga aya pikir saeunaon pun anak yang Indra sareng Bayu parantos sami dumungkap nyobadanan kana panyaur jeung rai ulun otepati ukudem akan semakin Pangresa Pupuden Ratu Ningrat
Sumanga kaula Betara Indra ngahaturkeun Hong Amar Sanamaya. Semak kaula aya dina dampak sampean pangresa. Diterima Indra. Kaula Betara Bayu ngahaturkeun semahong Amar Sanamaya. Semak kaula aya dina dampak sampean pangresa. Syukur bagja Bayu. Atau sarjana pula jeung Rayi Kresani malan pun kakang sinareng para putra, pimpinan para dewa. Marasanga saraya. Yang Indra ti kahyangan Tanyamaya sareng Bayu ti kahyangan Panglawung aya pikeun naon Soyogi Tanaga sareng Emkan. Bujang hingga kapunut Tanaga lara pati kasangakeun ku Hanyuk Marasa. Sami-sami bae. Hatur nuhun ku kasoyogian jeung Raka. Kakang Resi. Kaula. Syukuran kakersana nu kagungan rehing dina waktos ieu urang tiasa salamet. Patih utusan ti nagara giling wesi utusan naga persona tiasa disapu ku pangaribawa Bayu. Beres. Wuwun niki. Syariatna namprakeun dampaleungeunkeun sakatuhu. Hakekina prilu syukur kanu kagungan namung pendene kitu. Laras. Ulah kajongjonan mari numutkeun paningadina pusaka Pancatiga kaca Trenggana naga persona bakal datang ngajorag ka sawarga tur bakal ngarusak surga. Waduh. Indra, waduh.